Tong disebut aing jeger Cipeuseung. Ulah. Jeger mah di mana ge sarerem anjing. Suara. Menya jeung beke jeung ponok leungeun jeung butak. Jeung bolet. Jeung teuing. Aduh sia teh. Jeung teuing si Awang teh. Babarengan ulah. Nanaonan sia. Udah puguh kitu anjing atuh sia teh. Aya naon ieu? Bating lalajo wayang ieu tah. Syakur-syakur. Anu sangkut jeung paut jeung dunungan. Bejakeun ka aing. Hah? Tong disebut aing jeger Cipeuseung. Ulah. Jeger mah di mana ge sarerem anjing. Suara. Menya jeung beke jeung ponok leungeun jeung butak. Jeung bolenang. Goblok sia. Jeung suara handarua jeger mah. Di mana oge jeger mah gentem sorana jeung cempreng jeung beke ah. Ulah ditempuk casingna. Nu penting keahlianana jeung kawanina. Ah, ya. Manya kawanina gede lamun heueuh mah kawanina gede moal butak. Naon hubunganana sia? Kering kieu mah baheulana. Ieu mah aingna we keur kekeringan. Jadi kieu kurang pupuk. Ampun. Aya naon ieu teh? Ke lanan diuk lah diuk lah diuk lah. Hah? Diuk heula. Siap lah. Diuk heula diuk heula. Komanan ke datang. Di tukang. Hah? Di tukang. Sing antri era kumeuri. Panyaho aing teh beke teh katenjo di tukang mah. Sia nu jangkung ngelehan. Si karunya. Di tukang sia teh. Oh. Sesuai urutan. Naon deui seuri? Aduh, ampun. Nya anjing seuri sia teh. Duh, jeung leutik sorana jeung kasar. Ampun. Maneh daek dikukut ku aing? Goblok sia. Marah-marah ya anjing. Alah. Dikukut ku aing lah. Aing boga kurung manuk anu kosong. Emangna aing teh parkit? Sia teh. Tong diheureyan sia teh bisi punung. Ya, etepkeun. Aya. Lamun diibaratkeun, lamun diibaratkeun tina mobil, aing mobil Fortuner. Oh, alus. Jeung gede jeung jangkung. Maneh mobil Pajero. Wah, gede tenagana. Si itu Camry. Mobil mena. Ai si eta. Mobil naon cing? Naon aing? Sia maneh? Heeh. Dina mobil. Heeh. Beca. Anjing lain mobil beca mah. Aduh. Ambek-ambekan. Si Glenn ngenaon. Tong kitu sia teh ah. Keun bae lah. Tong heureuy ya bisi kabunuh ke. Lamun didadahareun. Cing, naon didadahareun? Uing spaghetti. Wah, spaghetti mah Maneh donat. Bener. Si itu hamburger. Marewah. Jik, mun hayang hamburger. Kapan sia nu merekna? Ci heueuh tapi nya euy. Si itu naon jing? Naon jing? Naon? Tai. Ai tai akanan goblok. Marah-marah. Aduh. Aduh. Aduh, lamun dina imah. Naon tari tina? Aing imah gedong. Maneh hotel. Buatan Cina. Situ apartemen. Anjing mun hayang apartemen. Kapan cek maneh? Eh heueuh poho. Situ naon cing? Naon? Teu boga imah. Astagfirullahaladzim. Sabar hate, sabar. Nyeri anjing aduh si teh. Mun tina pakaian. Mun dina kanyut. Jorang si teh ah keun bae. Da ngaranna kanyut mah. Aya ngaranna nu kanyut jorang. Aing kanyut domba. Ngeunah digoreng teh. Maneh kanyut sapi. Eta ge enak digoreng. Si itu kanyut kuda. Anjing panjang semua. Apaan cek maneh? Eh, bener. Si itu naon jing? Naon kanyut burut. Goblok sia. Hei. Hei. Naon ieu teh? Dina dahareun aing keun bae. Teu nyeri hate disebut dahareunna kabeukianana tai. Dina mobil beca keun bae da siga teu gablek mobil. Tapi heueuh dinya. Dina imah teu gablek imah teu naon da sia ge kukur miharep. Sarua sia ge ngontrak. Kudu bejakeun sia teh. Tapi masalah kanyut harga diri. Harga diri sia teh. Ari kitu kumaha? Bisi pajarkeun aing burut. Sok. Pariksa ku sia. Sikan. Hayang nyaho sia. Sok. Mana si teh? Eta blakenca. Ieu. Badi si teh. Eh, sugan ieu. Heeh. Eh, sugan aing kutil ieu teh. Leutik geuning. Nu penting teu burut. Tah eta. Heeh. Heeh, teu burut geuning. Tah eta. Tah eh. Anyar milo. Naon make jeung digacal atuh si teh. Heeh, terus euy, mantap euy. Ah, sia goblok beuki we sia mah. Aduh. Goblok atuh si teh. Geus si teh meni. Pan urang teh keur dicarekan kerudungan. Kakak ngaheureuyeuh babaturan, ya atuh hiburan we. Hiburan we. Lamun tina babat. Wah, aduh. Daging-dagingan. Aing babat sapi. Aing heula anjing pan aing ngomongna. Babat naon den tah? Aing babat sapi. Duh, aya ngeunah. Si itu babat domba. Ngeunah eta oge. Si itu babat kuda. Mending ngeunah anjing babat kuda. Apaan cek maneh? Ayo apa? Ari aing. Tah lamun sia mah babat tok sia ku aing. Ya, teu nyeri, teu nyeri. Teu nyeri, teu nyeri. Nah, udah surikeun anjing gitu. Geus digoreng adat si eta mah. Kumaha mun kasurupan? Heueuh, euy, baur ah. Siga sahabat abi. Engke deui we ngaheureuyan maneh mah euy. Sia we. Marah-marah wae si anjing. Ningali leungeun mun geus kekerot dek kasurupan dek jadi. Dibuli wae.